أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Payuntos dijelaskan bahwa pengarang ieu kitab ge Syekh Ahmad Marzuki muji cenah ka Allah langsung kulisana ikrar. Ngan teu saukur kulisana doang muji urang balik tah dicampur wa'atakindu langsung dina pertekadana ge ngayakinkeun. Jadi ente kan mah dina hate maka setiap dina pikih tea kalimat asyhadu alla ilaha illallah tafsiran mah aya takidunya ada tamangan majaz bae berurang nyaksian ge nyaksian kaula gitu. Sebenarnya lamun dipikir secara nantah secara nyata nama saksi mah kapan kudu kadeuleu nya nyaksian mah kudu kadeuleu ku mata nya bang hadir ieu kasaksian pula berarti kadeuleu. Ngan Allah mah teu bisa kitu. Maka dina asyhadu teh tafsirna a'taqidu. Kunaon ge kalimat asyhadu? Karena ngayakinkeunna urang ka Allah eta adalah ningali kana ciptaanana, maka kalimatna asyhadu. Sebab anu ku urang diyakinkeun secara etekat ayana Allah asal muasalna adalah ningali kana makhlukna teh ciptaan langit jeung bumi. Ngendina puji ieu bagi Allah mah kabagi dua nya aya anu wajib diikrarkeun komo dinaetekankeun mah anu saukur sunah nya diikrarkeun ngan wajib dinaetekankeun. Mana nu wajib diikrarkeun eta seperti muji dina salat Al-Fatihah teh nya alhamdulillah kan muji teh eta mah wajib diikrarkeun teu saukur lah nekankeun bae kula cenah lenta rukun kaulinya anu sunah diucapkeun atuh seperti zikir alhamdulillah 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 kan zikir rukunna sunah kan tetep dietekadkeun mah wajib ngayakinkeun mah aya lamun di rasul mah sunahnya sunah atuh ngalem muji ka rasul seperti anta syamsu anta badu kan ngalem keneh tah asna sanak kene. Lamun papada urang nama makhluk salian di kanjeng Nabi atuh mejaidnya ngalem presiden kasih bakar hukum menang. Anak kalah hukumna wenang. Jadi ulah sa asal ngalem bae urangnya neuleuk potongan jelema yeuh nu depi alam ieu kira-kira bakal ngamadaratkeun matu ulah. Kapan aya cenah tuh kakang mah cenah 50 kilo mah atuh ka bawah. Langsung Allah 50 yang 60 kukulah maka paham datang ke iwang mana nyeri tonggong kalau model gitu mah ulah wah dalam alam hapongan karena ayo deh ngalam tersesuai yang paksa ya ulah gak bohong kalau gak bohong mending kaki anu ki anu mah gagah ngajin lagi nanon ke bisa orang mah biasa baik gitu nya tetap berlebihan mesti ngamadaratkan kandung pesantrennya. Jadi memang diantaranya lamun ayeuna nyakma teh wajib dasarna ge nya di antara lain termasuk ngabejakeun aibnya ketika hiji santri deuk pesantren kaki anu nanya ka urang langsung minta penjelasan atuh jelaskeun ngan ulah berlebihan ge ngajelaskeunana nya sesuai jeung panganyah urang bae kitu nya ulah dicampuran ku sirik teh abuh malah dia ka setan. Mangdi mangdi kadang-kadang mangdi karena anu deuk boga pamajikan teh nya bisa nangkar tangga urang eta urang wajib ngabejakeun lamun bejakeun cenah sependah saya eta mah cenah tukang jina teh bejakeun lamun saya eta mah cenah anak cekuk cenah ulah wayahna bejakeun naon nya ngan eta ge lamun kira-kira keukeuh hayang nyaho asal muasal ulah diulahkeun teh eta mah cukup pajekan lamun bisa mah ulah lah cenah saya eta misal geus nurut oh geus cenah ulah mah eta mah naon alasan aku lancar kadinya aduh bejakeun nya tolong nanya alasan ya lamun teu nanya alasan mah ulah eta kek asup ngabejakeun aib deui bae ngan lamun anu deuk ieu teh anu mesantrena calon santrina atau calon salakina geuh hayang nyaho alasanna kunaon kula diulah-ulah kadinya aduh bejakeun ngan
ulah berlebihan sesuai jeung kaayaanna bae. Eta diantarana tarita hukum ngalem urang jeung urang, makhluk pada makhluk saling dikangjing Nabi, eta mah hukumna jaiz. Ngan tarita lamun bakal ngamadaratkeun ulah ngapong teh eta ngaranna nya. Tasadaya puji albi muatina alhamdulillah, eta aya opat anu kahiji cenah mujina Allah kazat Allah pribadina seperti cik Allah nikmal maula wa nikman nasir. Ieu cek lamun cek nah utama ieu teh fiil pangalamnya. Setiap fiil pangalam eta memang wajib kedah disebutkeun mahsus bil madahna. Lamun bidam wajib disebutkeun mahsus bidamna. Mana ieu mahsus bi mahsus bil madahna atau Allah? Kunaon geulem ieu mah teu disebutkeun karena geus maklum ieu mah. Jadi lamun teu wajib disebutkeun sarta yang ditanya wa in karul mahsus ba'du mubtada au khabarus min laisa yabdu abada wa iyu qadam musirun bihi kafa kal ilmi nikmal muktana wal muktaba. Karena ieu mah geus musir geus urang geus kamaklum saha zat anu dipasrahan atuh Allah. Beri takdir mubtadana nikmal maula Allahu wa nikman nasiru Allahu. Ngetapan Allah kacina ndak dijadikan mubtada mangga, ndak dijadikan khobar mangga, tina mubtada anu dipuang aywa huwa Allah. Teta Allah ngalem kana zatna cek Allah nikmal maula. Pang bagus-bagusna zat anu kurang dipasrahan adalah Allah. Yang pang bagus-bagus nazat anu nulungan adalah Allah. Jadi anu lain masalah nanti Allah tu bagusnya, teendah di pasrahan. Anu kedua, puji kodim li hadis mujina Allah ka makhlukna seperti muji ka kanjing Nabi. Cek Allah innaka ala hulukin azim. Bahwa anjeun mah Muhammad cek Allah ngagaduhan akhlak-akhlak anu agung. Anu katilu mujina makhluk kazat Allah seperti bahulah Nabi Isa muji ka Allah. Cik Nabi Isa muhun jena gusti mah terang segala nambah nu ayah dina hati kula. Cik Nabi Isa ngun kula mah terang jena naon-naon nu ayah dina zat gusti. Gusti zat anu banget uninga kana anu goib. Eta Nabi Isa muji ka Allah, eta ngarna puji hadis li qodim. Anu kaopat muji na hadis li hadis seperti Kangjeng Rasul muji ka Sayyidina Abu Bakar. Jadi ku gagah-gagahna berunyah baik meulina ibadahna dina segala taatna sehingga ceuk Kangjeng Nabi ka Sayyidina Abu Bakar tepati-pati muncul mata poe jeung tepati-pati surup mata poe santos maot pula kahiji lalaki anu langkung utama sahabatan Abu Bakar Siddiq. Jadi intinya mah teu aya deui setelah maut kula lalaki anu paling utama hanya Abu Bakar Siddiq. Berarti beneran mujina. Aya deui puji secara istilah. Ari puji secara istilah mah hiji pagawean anu nyaritakeun tina keagungan zat Allah anu tos masihan nikmat teh. Kusebab kaayaan Allah eta memang masihan nikmat kanu muji seperti mana urang dibere sehat. Jadi ngarasa sehat ngeunah ngadahar naon bae urang alhamdulillah. Eta nyaritakeun ngomong alhamdulillah eta hiji pagawean atau misalnya urang ngarasa cager daek puasa daek sholat. Eta puji keneh. Jadi nyaritakeun hiji pagawean nyaritakeun kana keagungan zat Allah anu masihan nikmat. Atawa lain ka urang, kasa seperti ka anak urang, misalnya boga anak soleh, boga anak pintar, urang beuh syukur alhamdulillah. Anak solehnya. Pamajikan.
sawaun kana baik eta mah secara pagawean teh secara zikron sebutan kuleta atawa saukur resep tadi teh ku dina hatena resep ku sebab ngarasa bunga atawa langsung ku amalan ku seluruh anggota badan eta puji secara istilah asyukur deui. Syukur cenah memang akur maknana jadi eta-eta keneh lamun diakurkeun jeung puji secara istilah berarti syukur ceuk lugot sarua jeung puji secara istilah nyaeta hiji pagawean anu nyaritakeun kana agungna zat Allah ku sebab geus merah nikmat teh eta syukur secara lugot berarti ke syukur mah melebihi tina puji nya rosak karena syukur mah rada hesanya ngalakukeunana memang ngucapkeunna mah gampangnya alhamdulillah cenah ulah diberi nikmat syukur cenah kula tapi ngalakukeunna hese berat ya nu syukur secara istilah ieu tah nu hese ieu tah ieu syukur cek istilah mah sorful abdi jami'a mah tapi bahasana ge sakabeh cenah kacape nya eta mah bahasa nak ieu sorful abdi ba'do ma rada ngeunaan teh jadinya ieu ka jami'a mah tangarannya seluruh berarti nya ngaran syukur cek istilah ngerahkeunana urang ieu makhluk Allah jami'a mah kana seluruh anggota badan urang anu ku Allah tos dipasihkeun baik eta mah dedengean paningalian leungeun suku teh eta dikerahkeun sakabehna pikeun ilama khuliqo pikeun perkara anu diciptakeunana eta anggota badan teh karena tujuan eta perkara ilama teh ningali teh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun berarti kadinya lah urang dicipta seluruh anggota badan urang kena tina leungeunnya suku nya jadi hiji per hijina keseluruhanna kan insan eta manusia wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun jadi Allah tepat-tepat nyiptakeun urang ieu terkecuali hanya digunakan jeung ibadah. Tah sabaraha mah digunakeun ka jeung anu jeung anu ka jeung maksiat mah. Eta karena syukur cep istilah. Karena benana manusia karena seluruh anggota badan anu ka Allah. Tujuan Allah menciptakan anggota badan jeung ibadah teh. Berarti ketika misalna ieu mata urang 24 jam tinggal koreksi masing-masing bae loba kana pake ibadah atau loba kana siap kan berarti eta urang can syukurnya can syukur nonton TikTok ih bener TikTok kan jami amalnya sakabeh anggota badan maksiat eta TikTok siap tinggal urang masing-masing bae kok lamun nantah ningali dina kita nantah ayu hal walatnya bagian ajrofil hal walat menang nukil tina iya dalam telepon kata ayu hal walatnya kengin nukil tina kitab ihya karangan imam Ghazali kena kita ya bahasa naki ya min alamat i'rodillah pak luma layak nini diantarana jelma anu tadi pailu ku Allah jadi tadi perdulikan ku Allah nyata hiji jalma ngalakukeun perkara-perkara anu teu berfaedah, anu teu penting. Tata karena mubah gitu nya. Sakitu lain maksiat. Jadi perkara mubah ngan memang teu penting tapi kurang sibuk ngurusan hiji perkara anu memang teu penting-penting amat. Eta termasuk cenah hiji jalma anu ka Allah geus teu dipaelu, di'erot. Waduh. Kumaha eta kita-kita? Untuk penting eta. Kira-kira aya nanta aya nini keur ngisi di foto kumang di cetak penting teh eta misalnya kirim ke siapa pentingnya atau misalnya aya budak leutik keur ceuri langsung dipoto dikirim ke kan lamun secara eta penting-penting amat kan model gitu berarti eta termasuk adalah min iradillahi alaihi min alamati iradillahi alaihi pak luma yakni pak luhuma yakni
Jadi di antara Allah tu maelung kahiji hambana, eta hamba teh sibuk atau ngalakukeun perkara-perkara anu teu penting. Sanajan teu haram, hukumna mah saukur mubah, ngan teu penting. Pagawean. Tapi di antara nu berat ilah mensyukuri nikmat Allah teh adalah ngerahkan seluruh anggota badan urang pikeun ibadah. Sehingga kapan atu janjina ge teu entah teu rarawola janjina ge make sumpah sagala Allah la in syakartum. Nang syukur nu kieu lanya anu dijanjikeun ku Allah ge anu bisa mensyukuri seluruh anggota badanna la in syakartum la azidannakum. Nang tetep urang atu berusaha makudu nya, berusaha makudu. Kalau kalau mubah doanya kan pamajikan gitu ya. Dengan pamajikan. Mubah teh tah. Lisan bungkul teh tah tetep menang pahalanya muji-muji teh nih. Awal kita syukur kan awal ya. Atau penting satik berarti. Sisi ke sosok saya mau. Kan nikmat. Kan cenah imkan bae eta ngagambarkeun syukur. Ngagambarkeun syukur anu seluruhna teh di antarna hiji jalma mah indikeur keur ngagotong mayit. Jadi teu diajak nyulatkeun jiga nanya geus katinggaleun geus gotong bae cenah. Ngagotong mayit ngan di perjalanan eta pikiranna mikiran dina dadamanan Allah selama perjalanan eta. Pikiran be ieu cenah misalna tatangkalan bagus amat. Ciptaan Allah ieu tanah beuh bagus amat. Ngan di samping eta mikiran dina ciptaan Allah tetep mata na teu culak cileuk. Neuleuh kana jalan jagung gotong mayit, beusin najong batu na beusin ti poleset, akhirna mayit ilu labuh kitu pajeun hirup deui ge. Di samping tak mikiran kana ciptaan Allah eta mang endi, bari tetep jalanan temeleng supaya ulah labuh. Bari lempang suku menuju ka kuburan. Letan aja tetap muji terus alhamdulillah atau la ilaha illallah la ilaha illallah. Terus letahna uduna cepilna eta ngupingkeun kana perkara-perkara anu aya pahalaan anu aya pikajaraneun seperti nitah kana kahadean nyarek kana kamungkaran. Eta di antara cenah keur ngagambarkeun ngerahkan seluruh anggota karena perkara anu ku Allah diciptakan pikeun ibadah teh. Eta cek Syekh Ahmad Malawi ngan cek Imam Barawi mah lamun anjeun ngucapke cenah la ya tasawwaru moal jangan bisa moal kareka cenah bisa kumpul seluruh anggota dina taat dina hiji waktu. Kultu cekulang ceparang kita bisa baca nak kagambar, kagambar seluruh anggota bikin toat ya, ngerangkan seluruh anggota bikin ibadah bikin toat di nak kabagusan anu diparentah di nak kabagusan seperti nah hadis di antak budalloh ka anak kataroh. Ketika orang tah ibadah ya ke solat seolah-olah orang ke solat iya. Dideuleukeun Allah ka anak kata roh seolah-olah urang neuleuk ka Allah sanaos memang pada kenyataanna urang teu neuleuk wa ilam takun taroh ilang teh teu nya ilam takun taroh di samping ta urang dina hate tea seolah-olah urang neuleuk ka Allah keur nangtungna tea keur salat hatena hadir bahwa Allah geus neuleukeun ka urang tapi lamana urang geus bisa kitulah cara ibadah urang cara salat urang cara puasa urang seolah-olah urang neuleuk ka Allah, Allah neuleukeun ka urang. Sanajan urang teu neuleuk ka Allah. Eta kepasti ibadah urang sorot adohu seluruh anggota badan urang bahkan mata, ceuli, leungeun, suku eta pasti bakal nurut pikeun Allah moal daek ngalaksanakeun maksiat. Wala yatasawwaru bi ghoridzalikeun cenah eta teu bisa kagambar lamun dina salian kabagusan anu diparentah mah hilapan tapi beda masalah ceuk hiji ulama duka saulama naon nya
liman pikeun ulama anu boga prasangka bahwa bisa jadi salian eta ge bisa kareka, bisa kagambar. Wa lam wa Allahu